Mang. Oh, cenah ya. Geus satu laki bae bingung mah mikiran tema. Mak. Sok ngapalkeun Pancasila bae inget keneh teu dites ya. Ingat atuh Pancasila mah. Siap tuh inget mah. Ingat. Sok Pancasila hiji. Dua. Ye. Ulah kadua hiji heula. Hiji. Naon? Kerakyatan yang dipimpin oleh Ketuhanan heula. Ketuhanan yang Maha Esa. Eh, bagus. Dua. Dua, kerakyatan yang dipimpin oleh RT. Hah? Punya ku RT presiden meureun ge. Lah ku RT we heula di urang mah. Ah, aing. Geus lah tilu. Tilu, pengadilan agama. Aya pengadilan agama rek kawin deui. Oh. Aduh, aing mah kacau-kacau hampura. Yo opat atuh. Opat. Kerakyatan yang dipimpin. Dipimpin deui bae. Oleh RT di RT. Lima. Lima bunga haji. Ini kan rukun Islam sih. Nah, motor teh ayeuna geus bisa. Bisa atuh terus meuli motor ge. Anjir, gagal bener geus bisa. Bisa. Lancar. Lancar kumaha gagal. Sok atuh urang hayang ningali. Bener. Bener. Enteng gitu. Heeh, sok. Jejak. Aduh. Anjir, kade. No, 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 no. Ini tangkal rambutan di tabrak sih. Gua geus diincar teh pada toge tangkal rambutan teh aduh aing. Keruk nepi pisan ka dieu.